Pengrengan Direksi jeung sakumna pagawai PT Dirgantara Indonesia nembrakeun pihakna ngerasa leungiteun satutas Presiden Katilu Republik Indonesia Baharudin Yusuf Habibie atau BJ Habibie tilar dunya. Pana kitu lain ukur salah seorang presiden manten, Habibie kawentar salaku salah seorang putra bangsa anu jenius tur tahandap asor. Tilar dunyana Presiden Katilu Republik Indonesia Baharudin Yusuf Habibie atau BJ Habibie mawasungkawa nu jero pikeun sakumna rengrengan direksi jeung pagawe PT Dirgantara Indonesia. Rasa leungiteunana kana jenglengan Bapa Teknologi Indonesia teh ditembrakeun ku Direktur Utama PT Dirgantara Indonesia Elvin Guntoro di Kota Bandung Perebo Kapeutingnakeun. Elvin nembrakeun PT DI leungiteun Founding Father. Dirina miharap almarhum BJ Habibie tilar dunya dina kaayaan husnul khotimah turta disampurnakeun amal ibadahna. Dina sawangan Elvin, almarhum kawentar minangka panuteun anu cerdas, intelektual turta jenius tapi karya-karya jieunanna di dunya. Salah sahijina nyaeta ngeunaan itungan rengatna jang-jang pesawat anu antukna jadi rujukan ahli Dirgantara di sakuliah dunya. Saya pribadi yang kami kenal, beliau adalah seorang yang cerdas, seorang jenius, sehingga banyak karya beliau di dunia ini, salah satunya adalah crack, yaitu bagaimana menghitung keretakan dalam pesawat. Beliau adalah rujukan daripada seorang ahli Dirgantara baik di dunia maupun di negara kita. Nah, ini di samping itu beliau adalah seorang yang rendah hati dan juga seorang yang agamis. Jadi beliau sangat menjadi panutan kami, apalagi beliau adalah salah satu bapak bangsa kita, dan bapak seorang negarawan di mana beliau adalah salah satu pemimpin negara kita. Dan juga kalau ketemu beliau, motivasi dan semangat beliau ini yang menjadi acuan kami. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.